بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بجيل بولان جهيانا سميرات كسدايانا تلرس نغري مكه Mekah, kalebet negeri Madinah, hei panutanu diutus, jungjunan anu diantos, sim abdi sadaya nampi. Kana pangarsana Gusti do Gusti jungjunan abdi Sayyid Muhammad Habibi pamugi salira nampi nampi kana do sadiri abdi du Gusti jungjunan abdi Sayyid Muhammad Habibi pamugi salira nampi nampi kanuhi saran hoyong tepangadehesan dehesan sejatuh muserah badan di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahi sarang ibu rama abdi abdi ngiring Gusti ka sawargi di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sarang abdi ngiring Gusti ka sawargi di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi abdi ngiring Gusti ka sawargi ieu sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah tiasa angkat ziarah ziarah ka Mekah.